Sami sapertikeun dina alhamdu. Dibaca alhamdu soteh lamun macana tina alhamdulillahi rabbil alamin. Ngan lamun diwasolkeun tina bismillah mah bismillahirrohmanirrohimilhamdu. Tak iya oge sami dibaca alladzi soteh lamun ngamimitianana tina alladzi jamaa. Tapi lamun diwasolkeun tina ayat kahiji maka maca teh jadi lumazatini. Ya, di mana tini? Dah. Ayaan. Dah. Prosesna margi anu diwasolkeun teh sanes dina surah Al-Humazah mulnya di mana tini? Tini teh hiji tina kasro nu kadua tina tanwin. Ari tanwin teh nun anu disukunkeun. Ngan pedah lamun nun anu disukunkeun bakal patepung sukun dua jeung sukuna hamzah, maka teu tiasa dibaca atuh nun anu kahiji disukunkeun jadi dikasrohkeun. Atuh macana teh lumazatinillahi. Tah bandinganana sami sareng qul huwallahu ahad nya ahadunillah kitu. Tah jadi tanwinna jadi di barisan anu asalna tanwin teh anwungkul kulantaran disambungkeun jadi ni kitu nya. Kunaon jadi ni? Teuna atawa nu kitu. Saur dina kaidah sorok li anna harfa sakin idza hurika hurika bil kasri. Di mana-mana aya huruf sukun bade di barisan maka pek barisan ku baris kasro. Makana dina qul huwallahu ge qul huwallahu ahaduni teu hu ahadunu tapi ahadunillah ieu ge lumazati nilladzi di dieu mah tos alladzi namina teh naon alif lam samsiah sabab alif lam mayuna huruf samsiah tina lam lam anu tina alif lam bisa rupakeun kana naon lam anu tina alif lam. Lam anu tina alif lam disarupakeun kana naon? Bentang. Lam huruf samsiah disarupakeun kana panon poe. Panon poe. Balikeun atuh saperti nu biasa. Huruf samsiah disarupakeun kana panon poe, lam nutina alif lam disarupakeun kana bintang. Patokanana di mana-mana cahaya panon poe katingali alias tiberang, maka cahaya bentang teu katingali. Sawihan deui. Di mana-mana cahaya panon poe katingali alias tiberang, maka cahaya bentang teu katingali. Ayeuna kana hurupkeun. Di mana-mana huruf samsiah dibaca maka alam nama teu dibaca. Lam nama tadi baca anu asalna al ladi jadi dibaca al ladi. Sorana mah teu bedanya sabab huruf nu diasupkeunana lam huruf nu diasupanana ge
lam ngan hakikatna mah lam kaku pite lam anu ka dua. Sabab kitu namina teh alif lam samsia. Sareng kaidahna alif lam samsia. Sani ma'il gomu Habi arba'in ma'asrotin aidon wa ramzu hafa'in kadua na'alif lam wajib idgham dina opat belas kawit iya nagam dibutum masih rohman takus dibdani dan suhagon bijur syarifan dikirong ya eka kosasor rota gendal jengon dan sinjeng dan sinjeng lama sinjunun wanta eta alif lam koma alif lam sam ya hampir ditulikan riahnya alif lam sam siap. Salah jemna alladzi bihi aya iya disukunkeun bari samemehna dikasrohkeun maka ieu iya teh statusna janten huruf mad kulantaran huruf mad maka bakal aya istilah mad salah jemna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna sanes hamzah sanes sukun maka disebutna asli atuh dina allazi namina teh mad asli pangna disebut mad peda panjang pangna panjang peda aya huruf mad pangna disebut asli peda sabada huruf madna sanes hamzah sanes sukun mad peda mad asli teh sok disebut deui mad tobi'i pangna disebut tobi'i teh peda nagaduhan watak anu salamat dina kurangan sareng ditambahan dina ukuran dua harta atuh mah tobi'i teh panjangna dua harta kulantaran mah tobi'i dua harta maka mah asli ge dua sabab mad asli teh katelahna kumat tobi'i sakumaha ceuk koidah sareng koidahna wa madu asliyun wa bariyun lahu wa sami awalan tobi'iya lahu mad teh aya asli aya bari'ina mad asli tobi'i eta katelana nu jadi koidah nama mad asli tobi'i eta katelana.